Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadratin Nabiyil Mustafa Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa ahli duriyatil kiram. Syai'un lillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila arwahi jami'il anbiya'i wal mursalin wa ila arwahi arba'ati khulafa'ir rasyidin Abi Bakrin wa Umar wa Utsman wa Ali wa ala baqiyati sahabati ajmain wa ila arwahi a'immatil mujtahidin nas'aluka Allahumma bi mu'jizatihim wa bi karamatihim wa bi ma'unatihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim Maliki Yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila arwahi jami'i masyayikhina khususan ila arwahi Haji Harapan di Manunjaya wa ila arwahi Haji Ruhyat Effendi wa ila arwahi Haji Umar Nawawi wa ila arwahi Haji Bustami wa ila arwahi Haji Ahmaji wa ila arwahi Haji Saifuddin Juhri wa ila arwahi Haji Usman Fadilah wa ila arwahi Haji Istakhari wa ila arwahi Haji Muinuddin wa ila arwahi Haji Nanang Ridwan nafa'ana bi ulumihim al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah kitabna Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wa ila ruhi jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat mimma syarikil ardi ila magharibiha susan ila arwahi abaina wa ummahatina wali ajdadina wali jadatina wali masyayikhina waliman ahsana ilaina hakun wa ila arwahil mutasaddiqin wal mutasaddiqat wal waqifina wal waqifati li iqamatiddin jazahumullahu ahsanal jaza. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afihim wa'fu anhum wa barik tirakatihim waj'al dzurriyyatihim dzurriyyatan sulaha'il kiramil Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawitan abdi sadaya ngaderes kitab warokot hartosna pirang-pirang lambaran lain ngalamar jan baru kena deket dilamar ke heula nya ngaji heula warokot. Bismillahi ngawitan abdi sadaya ngaderes kana kitab warokot bari mandang barokah sareng nyuhunkeun ditiasakeun ku nyebat jenengan Allah. Sifatna Allah Ar-Rahmani anu maparin nikmat ageung, Ar-Rahimi anu maparin nikmat alif. Amma ba'du, anapun dina sabada maca bismillah fahadhihi mangka ari ieu anu hadir dina manah musannif warokotun eta pirang-pirang lambaran. Itu gelas saya mati dewe. Qalilatun anu saeutik kur sabara lamar Tastamilu anu ngawengku ieu warokot ala ma'rifati pusulin kana nganyahokeun pirang-pirang pasal min usulil fikhi tina pan usul fikih yantafi'u anu bisa ngamanfaatkeun biha kana ieu warokot saha almu betadiu jalma anu ngamimitian wa ghairuhu jeung lian timu betadi wadzalika sareng ari lapad usul fikih Ailabdu usulil fikhi tegesna lapad usul fikih. Tos mualapun eta anu dirangkeikeun, urang make bahasa anu pantes meusan lah. Ulah disusunkeun bae nya. Si Malik karunya teges saeungeun nyusunya. Mualapun eta anu dirangkeikeun min juz'aini tina dua juz mufradaini anu mufraduanana ahaduhuma anu ari salah sahijina ieu juz'ain usulun eta lapad usul wal akharu sareng ari juz anu kadua al fikhu eta lapad fikih minal ifrodi nyatana tina mufrad al muqabili anu ngabandingan litarkib kana murokab la tasniyati lain kana tasniyah wal jam'i jeung lain kana jama' wal mu'alaf sareng ari lapad anu dirangkeikeun disusunkeun yuropu eta bisa dikanyahokeun mu'alaf bima'rifati ma ku nganyahokeun lapad ulipa anu dirangkepkeun ieu mu'alaf minhu tina ieu ma
Palaslu ari ngaran asal aladzi anu huwa anu ari aslu mufradul juz'il awali eta mufrad juz anu kahiji ma eta lapad ma eta perkara yubna anu dibangun anu diadegeun alaihi luhureun ma naon goeruhu lianti ieu ma ka aslil jidar seperti pondasina hiji pager ai asasihi tegesna pondasina hiji pager wa asli sajaroh jeung seperti akarna hiji tangkal. Ada ngasih dia yang mana ngasihnya? Nah ngasih dia. Aetor pihak tegesna tungtungna sajaroh asaane biti anu jadi anu tumbuh pil ardi dina jero taneuh. Wal parung jeung ari ngaran parung lain pahru. Parung agul ngaran pahru teh. Wal parung ari ngaran parung. Aladzi anu huwa anu ari itu parung teh muqabilul asli eta lalawanan tina asal. Ma eta perkara ya beni anu ngadeg ieu ma ala goerihi kana lian eta ma kapuru'i sajaroti seperti pirang-pirang dahan hiji tangkal li asliha kana akarna eta sajaroh wa puru'il fikhi jeung seperti dahan-dahan fikih li usulihi kana usul fikih bahasa logatna Bang. Bismillahirrahmanirrahim. Kawajiban musonib ayat 3. Kahiji maca bismillah, kadua maca alhamdulillah, katilu maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Yajibu ala kulli musonifin salasu asya'a al-basmalatu walhamdalatu wassolatu ala nabi. Yajibu wajib ala kulli musonifin ka tiap-tiap musonif naon salasu asya'a salah satu jannya salah satu asya'a tilu pirang-pirang perkara. Kawajiban musonif ayat 3 kahiji al basmalatu maca bismillah, bacakeun heula bismillah. Mundina tulisan tulis heula bismillah. Kadua walhamdalatu maca alhamdulillah, nulis alhamdulillah. Katilu wassolatu
ala nabi, maca sholawat ka Kangjeng Nabi. Tayejang seorang musonib anu tilu ulah ditinggalkeun. Bisi teh ama pakru rek jadi seorang musonib nyarahan kitab Akhlaqul Banin, nyarahan tasripan musonib sarah ngaranna janna. Awas anu tilu ulah ditinggalkeun. Bareng Bob. Yajibu ala kulli musonipin salah satu asya'a albas malatu walhamdalatu wassolatu ala nabi. Tamusonib dikawitan ieu kitab warokot. Artina warokot teh lambaran-lambaran ngan saeutik. Awas lain baki lambaran lainnya. Eta baki lamarana biasa jang anu naon geuning ngaran teh? Seserahan baki lamaran teh nya. Paharu rek serahan deukeut teh kudu make bakue baki lamaran. Alungkeun ti kobong nepinya. Sangap kesiwa ini noge kanyat. Jadi hartina warokot teh lambaran-lambaran anu saeutik. Qolilatun ke bahasananya. Mata kahade pedah dina segi ngucapkeun warokot. Wah siga kita badag ge. Dipakai objek usaha kakolot. Bapak abdi bade ngaos kitab warokot. Di bebenah bahasana. Tuh bunga hata kolotnya badag berenjang kitabnya ageng Pak 4 jilid. Saura pangaosna paminta lepat 250.000 ayat anu kitu ayat. Bebeja meuli kitab warokot 250.000. Dasar kolotna teu kungsi mas santren jannya. Bunga we kolot ditipu ku budak teh. Kayak gening dina ieu kitab jan eueuh alhamdulillah eueuh wassalatu ala nabi kuraya bismillahirrahmanirrahim wungkul. Mana alhamdulillah jeung sholawat ka nabi geuning eueuh da langsung kana amma ba'du. Cek tadi kewajiban musonib teh tilu. Baca bismillah, baca alhamdulillah, baca sholawat. Di dieu kur bismillah wungkul. Tulis, Ru. Inamak tasorol musonib bihada ta'lib alal basmalati pakot. Inama ketasorol musonipu bihada ta'lib alal basmalati pakot. Dunal hamdalah wassolati ala nabi dunal hamdalati wassolati ala nabi lihusulihima bibas malah pakot. Lihusulihima bibas malati pakot li annaha tatadhammanu ala wasbin jamilin lillahi ala wajhin makhsusin.
li'annaha tatadzammanu ala wasfin jamilin lillah, li'annaha tatadzammanu ala wasfin jamilin lillahi ala wajhin makhsusin. Inamak tasoro pasti nawungkul ngaringkes saha al musonipu musonip bihada talib dina ieu karangan dina ieu kitab warokot ngaringkes alal basmalah tipakot kana bismillah wungkul dunal hamdalah wassolati ala nabi teu macakeun alhamdulillah teu macakeun sholawat ka Kangjeng Nabi lihusulihima eta tetep inamak tasoro lihusulihima eta tetep karena hasilna alhamdulillah jeung sholawat bi bismillah pakot ku bismillah wungkul naon margina lianaha karena sanyanya ye bismillah tatadzamanu eta nyimpen bismillah ala wasfin jamilin lillah kana sifat-sifat anu alus ka Allah ala wajhin netepan kana jalan makhsusin anu ditangtukeun. Jadi teu ngagunakeun alhamdulillah, teu ngagunakeun sholawat, teu macakeun sholawat, ngalap cekap ku bismillah, sabab dina bismillah nyimpen makna atanapi sifat-sifat anu alus ka Allah. Ala wajhin mahsusin ku jalan anu ditangtukeun. Teraskeun. Paulima min hada ta'lil. Paulima min hada ta'lil anna qaulal musannif bismillahirrahmanirrahim pakot. Paulima min hada ta'lil anna qaulal musannif bismillahirrahmanirrahim pakot minal muhassinatil badiiyatil ma'nawiyati. Paulima dikanyahokeun min hada ta'lil tina ieu ngelatan naon anna qaulal musannif sayaktosna dawuhan musannif bismillahirrahmanirrahim pakot bismillah wungkul dikanyahokeun minal muhassinati eta tetep tina pirang-pirang anu ngaluskeun al badi'iyati anu bangsa ilmu bade al ma'nawiyati bade maknawiyah. Jadi kaasupkeun kana bade maknawiyah ku ngabuang lapad alhamdulillah jeung lapad wassalatu ala nabi ngalap cekap ku bismillah wungkul. Ama ba'du anapun dina sabada maca bismillah pahadihi maka ari ieu anu hadir dina maneh musannif anu dirangkeikeun ku seratan-seratan musannif
diaplikasikeun ku bahasa musonif anu datang nate tina hate. Lamun aya bahasa lisan datang tina hate, bahasa tulisan datang tina hate, eta teh bahasa anu resmi jan. Disebutnya keluar dari lubuk hati yang sangat dalam. Itu ungkapan hate. Beda dari anu ngobrol jeung hate mah. Nyecep kana otakna gerunya. Jadi ieu teh bahasa resmi ti musonif. Bahasa anu kaluar tina manah. Diungkapkeun ku lisan, dicaritakeun ku bahasa tulisan. Pahadihi ari anu hadir dina manah musonif. Jadi musonif ngarangkan aya kitab teh resmi kaluar tina manah musonif. Lain bahasa-bahasa gombal lain. Lain bahasa-bahasa di warung kopi lain. Tapi bahasa anu resmi tina manah musonif. Warokotun eta pirang-pirang lambaran qalilatun anu saeutik. Lah kudu sabaraha lamar Saura lamar warokotnya. Gede soteh napahat narunya. Warokotna mah leutik. Tapi datang ditempol leutik naonna awakna nya. Tuh tinggal di hutang nanya. Leutik awak gede hutang teh bener pan. Qalilatun anu saeutiknya daripada ayeuna gede awak leutik hutang sepsok. Qalilatun anu saeutik. Kursababaraha lamar. Tastamilu anu ngawengku anu mencakup ieu warokot ala ma'rifati pusulin kana nganyahokeun masalah-masalah anu dipisah-pisah. Pusulin teh masalah-masalah anu dipisah-pisah. Naon eusina pasal dina ieu warokot min usulil fikhi tina pan ilmu usul fikih. Ari usul teh dasar. Fikih teh pengertian. Jadi eusi nu aya dina ieu kitab warokot, namina kitab warokot, eusina masalah-masalah anu berkaitan jeung ilmu usul fikih. Bahkan meureunanya di pasantren mah cacarakan usul fikih teh warokot, latoib, mabadiul awaliyah. Loba keneh ajieun teh we. Loba keneh. Loba kamikiran kawin. Ilmu heula pikiran. Gampang ojan kawin mah. Ngaji heula sing bener. Bisa kalikeun dua isukan ge bisa aru kawin mah. Yantafi'u biha al-mubtadi wa ghairuhu. Yantafi'u anu bisa ngalap manfaat biha kana ieu warokot saha al-mubtadi'u wa ghairuhu. Jalma anu kelas ibtidak keneh. Ibtidak teh anu lelengkah halu mubtadiin
wa goeruhu jeung lian ti mubtadin. Saha goeruhu sian? Goeruhu teh kahiji mutawasit, kadua muntahi. Jadi tingkatan jelema kahiji mubtadi, kadua mutawasit, katilu muntahi. Jadi eusina goer, mutawasit sareng muntahi. Naon ari ngaran mubtadi? Ngaran mubtadi kelas ibtida atau kelas mubtadi tanya. Mundina ngaji mah karek kelas ibtida. Ngaran mubtadi teh man lam yaqdur ala tasawuril mas'alati wala iqamatid dalili alaiha. Man lam yaqdur ala tasawuril mas'alati wala iqamatid dalili alaiha. Man eta jalma lam yaqdur anu teu mampu ieu man ala tasawuril mas'alati kana mecahkeun masalah. Kana nasawur teh merinci mecahkeun. Wala iqamati dalil jeung teu mampu ngadegkeun dalil alaiha kana eta masalah. Mecahkeun masalah teu bisa, ngadalilan oge teu bisa, disebatna mubtadi. Hiji, kadua jeung sian goeruhu. Nomor kedua tingkatan jelema teh mutawassiopo. Kalau Safawi mutawassiopo. Ngaran mutawasit man qadaro ala tasawuril mas'alati wala iqamati dalili alaiha. Ngaran mutawassiopo man eta jalma qadaro anu mampu man. Lain ajan qadaro gade ojan masa budak-budakna sih lain. Man eta jalma qadaro anu mampu man ala tasawuril mas'alati kana merinci masalah. Nyalamun jeung Asep Bogor nyetel meureunnya. Ala tasawuril masalah kana nasawur masalah wala iqamati dalili jeung teu mampu ngadegkeun alaiha kana masalah. Merinci masalah mah bisa, ngan ngadalilan teu becus. Tah eta ngaranna mutawasit. Katilu muntahi. Ngaran muntahi man qadaro ala tasawuril mas'alati wa iqamati dalili alaiha. Ngaran muntahi man eta jalma qadaro anu mampu man ala tasawuril mas'alati kana merinci masalah wa iqamati dalil jeung kana ngadegkeun dalil alaiha kana masalah. Tah anu diprioritaskeun ku musonif mah mubtadiin. Urang mubtadiin darunya. Urang teh masih kene kelas ibtida. Can kelas sanawi, can kelas madul ali jan. Masih kene kelas ibtida. Harapan ti musonif yan tapi ubiha al mubtadi wa ghairuhu. Ieu kitab warokot bisa manfaat
khususna jang mubtadiin anu keur dialajar wa gueruhu jeung lianti mubtadi nyaeta mutawasit sareng muntahi. Ben wadalika ari lapad usul fikih aranan jan teh rek nerangkeun usul fikih ditilik tina segi bahasa. Margi dua. Hiji usul fikih ditingali tina segi lapad. Kadua engke usul fikih ditilik tina segi makna. Tah tinggal tah halaman 3 hiji ro dina nafahat. Dina nafahat halaman 30 hiji wa usulul fikhi alladzi wudi'a fi hadil waraqat turukuhu. Ta eta mah usul fikih ditingali tina segi makna. Nah ieu mah usul fikih ditingali tina segi lapad. Matak logatna wadalika ari lapad usul fikih tafsiran ay lafdu usulul lafdu usulil fikih. Usul fikih ditingali tina segi lapad teh mu'alafun min jujaini eta dirangkeikeun disusunkeun tina 2 juj. Muncik budak sakola mah ngaranna kalimah majemuk jan. Parut akung si di SMK nya. Jurusan pemasaran. Lulusan Rasmar ruhnya. Ari kalimah majemuk teh gabungan daripada 2 buah kata yang menimbulkan arti baru. Asana keur bahasa Indonesia pelajaran anak gitu jangan menerima di guru-guru Mun salah baheula guru bahasa Indonesia teh Ibu Nurjana. Nya Ibu Nurjana. Urang di Mamangku Bumi ayeuna. Ngaciwirane ka urang bahasa sekolah. Inget aing. Ciwire di Ciwir deui. Datang ke sekolah pang berang naru balik pangheulana teh agengan. Kadang-kadang keur nepina TKM hungkul aja. Gabungan daripada 2 buah kata lapad usul jeung lapad fikih anu nimbulkeun harti anu anyar. Mu'alafun min jujain dirangkepkeun tina 2 juj. Anu ieu 2 juj teh mufrodain mufroduanana. Juj anu kahiji mufrad, juj anu kadua mufrad. Mana juj anu kahiji usul. Mana juj anu kadua fikih. Gabungkeun jadi usul fikih. Kemajemukan gabungan tina 2 bahasa, hiji bahasa atawa kata usul, kadua kata fikih. Dihijikeun usul fikih dipake ngaran pan ilmu. Pan usul fikih. Ke cek Pahru teh cek ojan sakanyaho uing cek ojan teh dari usul mah lain mufrad tapi jama sok tanyakeun kayak ulama-ulama nahu diantara kan di urang aya ulama nahu ojan ngarananya usul mah jama lain mufrad. Gunawan musonib nyebutkeun mufrodain. Oh jan
minal ifrad al muqabil litarkib. Mufradna mufrad anu ngabandingan kana murokab. Latasniyah lain mufrad lalawanan tasniyah, lal jam'i lain mufrad lalawanan tina jama', tapi mufrad lalawanan tina murokab. Lain mufrad ma laisa musanan, lain mufrad wala majmu'an, tapi mufrad anu aya dina ilmu mantik ma la yadulu juz'uhu ala juz'i maknahu. Tampurad nu eta. Jadi mufradna mufrad nu aya dina ilmu mantik. Mana mufrad dina ilmu mantik? Ma la yadulu juz'uhu ala juz'i maknahu. Ma eta lapad la yadulu anu teu nuduhkeun naon juz'uhu juz'iyahna ieu ma ala juz'i maknahu kana sa juz maknana ieu ma nyaeta mufrad anu ngabandingan kana murokab. Ari mufrad anu ngabandingan murokana murokab teh mufrad versi ulama manatiko bareng mustamalul alfadi haitsu yujadu imamu rokabun wa awalun madala juj ala juju imanahu bi'aksi matala tah mufrad anu eta ru. La tasniyah walal jam'i lain mufrad anu ngalawanan kana tasniyah, lain mufrad ma laesa non musanan walal jam'i jeung lain mufrad anu ngalawanan kana jama' wala majmu'an wala mulhaqon bihima. Eta mah mufrad ceuk ulama nahu ceuk ojan eta marunya. Ieu mah mufrad ceuk pahru. Manatikoh kana ari pahru mah. Jadi balikan deui usul fikih ditingali tina segi lapad meunang ngagabungkeun tina dua juz anu dua-duanana oge mufrad, juz anu kahiji lapad usul, juz anu kadua lapad fikih digabungkeun jadi usul fikih. Naon ari harti usul fikih kudu apal naon hartina usul naon hartina fikih. Wal mu'alaf yu'rafu bima'rifati ma wallah.